Kenalkeun nami abdi Desti Amelia Putri ti kelas 10 TKJ 3. Di dieu abdi bade macakeun sajak anu ngagaduhan judul Sandia Kala. Sandia Kala. Kuring salasa urang anu mikaresep sandia. Sanaos henteu berinteraksi sareng anjeunna, kuring ngan ukur netep kaswastamita di aksa, ngaabadikeun unggal momen ngaliwatan kamera. Kuring sok netep swastamita nyimpen asa jeung rasa anu dibales, tapi ngalelep dina kanyataan anu aya, sabab anjeunna anu nirmala jeung kacida aksana pikeun dihontal. Kuring jeung Sandia ibarat cakrawala jeung bantala. Urang teh dua atma anu moal diijinkeun ku buana kanggo ngahiji sapertosna arunika. Anjeun nyaeta bentuk anu amerta dina renjana anu dititipkeun ka Sandia. Di jero buana anu loba pana kur anjeun nirmala anu dipika cinta. Sapertos halna amor pati anu abadi dina jero bait aksara.